Duh. Aing karak ge hudang aing kita aku kumbah. Pamajikan sariasa. Tentang aing teu gawe. Umbahan langsung dia. Tuh, pagawean bikang ya kudu nama. Berhubung aing rumasa jelmana keur teu gawe. Wayahna we lah, nurut heula sakedeung. Lamun geus meunang pagawean mah aing mabur aing lah indit. Mau kabalik aing mah. Pak, iya coba sekalian direuseuhkeun tah. Wih. Ya. Atau ngaloban be yo, ya anggeus na Bu. Ibu di kondangan heula tuh. Mana Heula undangan tuh. Lobaan dasar undangan. Nah, ada ya, Bu. Tuh. Aing sarial amatnya. Mentang-mentang aing teu gawe. Aing nurut kabikang jasa kieu. Eh, kumaha nya? Harese sih pagawean. Baringung aing jadi. Jadi turutan aing. Bogo jasa aing ganyan. Pak, Pak, Kan Bu, gegeran bae. Mau pagawean heula ya. teh. Undangan. Disamper tuh ku tetangga. Undangan, emang aya undangan kuar. Aya, eta nu kawinan teh apa? Duda. Udah, Wih. kawin deui. Wih, hebatnya. Si bulan berapa tuh ya? Lo tuh Kita jagaan budak. Si ulin ke jauh deui ke. Keculik deui. Bere teh bere duit nah tuh, keur jajan Iya sakaya tuh jajan bapak bae. bae lah. Ih, Oh, Bisa tuh, lupa itu. Bebenah ya. Lo tuh gerak gitulah. Ulah kebal-kebal. Wah. Ayo, ini jeung bapak lah. Bang Ulin. Eh, sendal imut aman. Ih. Oh. Biasa aing tas ulin ini ge aman gitu. Harus lah ulah kira sendal oh. Assalamualaikum. Punten. Eh, Pak RT. Waalaikumsalam Pak RT. Aya naon Pak RT? Jadi kieu Pak, urang boga tugas titah ngadata warga jeung bansos ti pemerintah. Oh, bansos. Betul. Caleg bae lah Pak ke jero, sampai ngobrol ngeunah. Ayo, mohon ya. RT, asup teh. Wih, berantakan. Pak, kali-kali Pak. Iya, Maklum lah berantakan. Atur nuhun ya, sarobae dimake kieu lah kos kieu. Oh, majikan tadi bebedah-bebedah acan. Mending bapak mau ke pemajikan. Saya mah hirup sorangan bae. Boga jabatan benar Pak. Nah, alhamdulillah. Ipan dia pak jauh-jauh bae tuh. Wakil RT. Tah berarti tah. Sampai kadang pantas. Coba tadi belinya tah. Kumaha sih? Musuhan naon-naon. Di urang kita ngadata ya nya. Naon ya? Biasa tadi teh bansos. Sos, sos. Ya coba kong tah datakeun. Kan urang nu nulis teh. Tuh geus ya bae lah. Kan si RT nah. Pan sia naon meureun aing buta huruf. Bapak bawa fotokopi KTP? Aya fotokopi mah. Nah, coba copot heula. Yang berlomba. Lah hiji bae mah lomba-lomba. Mesin ayam. Dua mesin apa sakumaha gitu. Geus copot Goreng. Sampai ngaran urang bae nu kadata gitu. Geus nu bapak bae lah wayahna. Hiji bae apa kumaha ya? Hiji bae geus. Perluna hiji bae fotokopina bae tapi nanya. Diam aja diam sini. Cicing cicing. Pamajikan si bapak eta geulis sih sebenarnya mah. Bener teh. Bener aing mun rangda mah daek aing tanyana lah. Ya teh, hiji doang. Heeh, geus perluna hiji doang ya. Coba heula nya. Udah sekalian nu pamajikan urang teh. Apa urang bae anu salakina bae lah wari mah wayahna. Tah coba data tah. Dan panggilan ibu sana suruh nyeduh kopi gitu. Ada RT ya. Dua. Kalau enggak satu aja tuh. Bu, kopi sama bapak. Ngantai BH teh. Euy, padahal mah ulah repot-repot lah. Anjir lah. Tadi atas ngopi di ditu. Kira deui coba ngopi di mah urang. Heuh nya, jarang sih namu ge sebenarnya mau menunggu tugas malah. Tahara yang namu. Pang gitu amat sih. Saraheun sebenarnya mah. Tuh. Pak iya, kopina. Ih, Sugan teh teh nyedi naon. ulah repot-repot atuh teh. Satu hiji doang deh. Ih, nuhun ya. Yuk. Minum teh nu. Hiji doang. Anjir nanya naon mulai berenya. Ini mah tidak ngopi. Oh, tidak kopi. Pantesan. Jeung teh bengs ngopi. Inget cari ditulis ya. Geus, geus. Geus. Oh, geus mah. Bawa tapi dibawa ya KTP nanya. Ah, sok mangga. Iya, ngopi apanya? Ngopi dong. Yuk. Bapak, itu bae nya. Kemana? Kopi gincan bea? Ih, urang iya aya tugas deui pan. Buru-buru amat. Biasa ye ngadataan deui loba keneh pan. Amun cenah ieu mah bapak isukan ka desa bae lah nya. Oh, ka desa. Isukan ya? Oh, isukan. Jam berapa? Kira-kira. Lah, kisaran jam 9 jam 10-an lah. Amun di desa teu meunang, wayahna ka imah bae. Ya, siap Pak, siap. Eh, kitu bae nya. Oh. Ya nuhun ya nya kopina nya. Iya, lain beakan heula tak kopi. Heeh, kajian lah. Eh, banyak pamit nya. Bejakeun tak ka eta, ka ibu pamit kitu nya. Oh, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu, tadi ya sakedeng. Naon, Pak? Penting ya mah. Tadi yuk lah, yuk. Tadi pan RT kan dieu. Naon? Cina orang menang bansos itu kan jam 9-an. Oh, alhamdulillah atuh. Alhamdulillah heuh. Keur mah geus teu gawe heuh. Oh, jeung Geus kebal hampir 5 bulan teu gawe. Oh, ja. Imah bae. Lu bebenah doang aing. Atuh ayahna lah bebenah jangan teu gawe. Tah kemarin mah gantian tah bebenah tah. Urut RT teh teu beak. Ih, RT ditu dibeakeun kopi mah. Gantian loh wayahna. Oh, atuh. Besok mah kita dapat duit. Ya. Jajan kita, jajan yang banyak. Ada mau apa lagi besok? Es krim. Es krim. Ya beli es krim Monas. Wah, kebenaran tuh. Ayo Pak Bedil. Tuh, ya, tuh Bedil, tuh Bedil. Ayo orang kadinya bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Pak RT, tumben-tumbenan ada kesini Pak. Ya maaf ngeganggu ya. Tuh, tengah ganggu. Diuk lan diuk. Eh mangga. Jadi kieu Pak, kurang tugas-tugas di pemerintah kita ngadata warga. Bapak boga KTP? Boga. Fotokopina bae cokot. Oh. Dorong yang salahnya. Heeh. Yo, Kong. Jatah mana nulis? Oke. Coba duluan ta di dieu nu can aya di mana-mana. Ieu Pak RT, fotokopina. Oh, heeh. Coba ya data. Biasa Pak, ya bansos di pemerintah. Isukan datang bae ka desa. Kisaran jam 9-an lah. Kurang mau kebal-kebal. Soalnya nu can didata loba keneh pan warga. Itu bae nya. Ayo Pak. Gila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana sih ieu, Pak? Eta teh kayak RT. Urang teu meunang bansos di kemari. Oh, ya ti kamari. Mesti poe. Assalamualaikum. Del. Es bae. Aku ya. Pan es bae. Naon ieu? Enak. Menang bansos can. RT. Encan tuh. Nyaho teh RT kumaha mah. Ieu geus 3 poe. Urang kayak mana bae yuk kari lah. Ayo tuh kayak mana bae lah. Oh. Kurang gebrak-gebrak kumaha ke. Datang ka ditu mah ya. Coba kong data warga nu tadi mana kong? Ieu teh. Saya lagi dipariksa. Alah, baik amat kong. Buka tak kacamata, kos nu lolong sia teh. Di. Ya heueuh caang kadeula. Emang sih bisa maca? Alah, aing poho. Mendingan aing buta huruf. Kan aing geus ngomong. Heuh nya. Ieu kumaha teh? Loba warga nu teu meunang ieu teh. Geus. Ulah pusing-pusing. Kuari mah urang ngomong apa adanya bae. Nu penting mah urang geus ngalaksanakeun tugas nu bener. Urang dari gebelah aku mah ya teh. Ngobrol bae sama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Teh. Teh. Waalaikumsalam. Bapak-bapak. Beneran ya dia mah. Oh iya, kebenaran oke bapak-bapak ka dieu. Ka jero. Cari ka jero. Aya nu diomongkeun. Oh, pentingnya sih mah teh. Penting. Mohon pentingnya sa. Kumaha ieu teh? Geus 3 poe, dana teu turun-turun, geus didata ongkoh. Sabar, hampura ka bapak sadayana. Saya sudah berusaha semaksimal mungkin data bapak-bapak ini yang nggak ada di pusat. Harusnya kumaha teh? Ieu geus 3 poe, geus kebel ieu mah teh. Sabar, ulah ribut. Insya Allah nanti saya usahain lah buat bapak-bapak. Usahain ya. Iya pasti. Awas, awan tuh. Ayo baik yuk. Yuk. Teh, usahakan atuh salaki urang. Ih, tenang aja buat kamu mah ntar saya usahain lah. Bener ya? Benar. Ya tuh. Hati-hati ya. Iya. Rieu jadi RT mah. Bener disalahkeun, salah dibenarkeun. Pusing aing. Sabar.